jadi template sia mun papanggih jeung urang sok sia disabakeun ku sia akan jurig Jamilah di dinya. Kok bere eta Bang Emok jurig Jamilah kerekeb gitu. Bakal bakal sieuneun anjing. Kunaon ieu teh? Kan sedot. Ieu part mana kunaon ieu Nanang klarifikasi. Bang Emok teh ulang jadinya. Klarifikasi ieu Bang Emok kunaon ka Nanang. Tidak bongana atuh nya bukan ge heutuas ka urang nu mere teh sopan, rek mere teh anu alus. Oh, iman eta Mere ge heutuas. Iman template eta mah. Heeh, terus emang tutung gehuna katutungan. Kabakar lain katutungan modal kurang ngagorek jeung kurang ngagas. Kunaon ieu? Jadi kumaha tuh? Saya nu ngaranna. Bang Emok hungkap pokona mah kabeh nana we pokona mah. Dua nana jeung leutik nu gede. Ya kunaon bet keul. Ada gitu atuh jadi hate ka urang mah ya ka batur gede wae mah ya. Atuh mere-mere teh 20 bae teh 300 oge mere-mere 20 nya. Heeh. Ai ai ka Nanang sabaraha? 6.000 ah saeutik jodoh mahi kana naon. Mere apa oge mah mahi. Aya ge pilok cet. Ka Nanang teh mere 6.000 gitu. Oh, jodoh kok disoekeun teh heula. Deukeun heula atuh urang teh. Heeh, heeh. Benyeng kayak bang bapak jeung Bang Emok rangsakeun kantongna nya, kahayang cokot eta na. Cokot naon? Oh, galai tajongan kantongna na, oh ngagubuk kantong rongsokan gitu sia kantong teh. Eusi naon eusi kewuk. Geuleuh. Lain. Eusi naon teh eusi boeh. Damodar mah ngagubuk duit anjing tuang anjing Bang Kemok sia gitu. Sakitu. Sia teh bakal maraka. Sia teh jaga di akhirat teh sia teh bakal jadi total seuneu, sia teh bakal jadi suluh. Sakitu sia teh bakal jadi keruh, bakal jadi bagong di akhirat teh Bang Kemok sia teh. Teu meleh teu deuleu. Pikiran teh sia teh tuang anjing si congor si congor papatok sia ke siga sing jorok. Sakitu sia teh. Rasakeun mun pake kade kok didenda ku aing. Sia sing sing itu sia sing dilodok soang anjing. Geuleuh aing. Ngamek. Nanang kunaon ieu ngamek-ngamekan ka. Geuleuh aing. Bang Emok kamu. Oh, sing reuneuh jadah sing reuneuh sia teh ka mana-mana. Sing sing diewe kurang pasir garu sia. Sing reuneuh jadah sia orokna sing jadi anak anjing. Naon ieu teh? Ngamekin Nanang. Sakitu. Sing orokna sing jadi lentah, sing jadi anak reun, sing jadi anak kunti. Sakitu. Bejakeun tong. Yuk, wartoskeun tong. Ah, bae we emang kitu rada kieu tah, rada kurang sagedeng. Syuting lah teh nya mah. Joget lah we. Heula Nanang Nanang cenah ada maneh teu ripuh cenah leumpang. Ari maneh ripuh teu cek aing teh duit. Nyebut teu ripuh ka urang kumaha aing we cek aing dikitukeun. Ya urusan-urusan urang ripuh teu oge.